Ah, aing karasa di ieu mah, aing teh lah rek ulin we ka si Belu sugan aya di ieu mah. Lu. Lu. Sugan aya di ieu mah, sugan nyase keur naon nya. Tapi kadegan mah aya euy siga rame kitu eta. Si Belu rame kitu keur naon tah aing ya. Aing sok pada penasaran ya aing. Coba rek asup lah aing mah ya. Assalamualaikum, Lu. Waalaikumsalam. Eh, Lur, ayo ka dieu. Yuk. Urang keur jobo lah ya rame euy. Yuk, ayo. Tuh. Ah, aduh, anjing. Ah. Set, asup, asup. Si Belu eta aduh aing tidak asup ge teh, tapi urang kalah dipelak sorangan ini keur naon tuh cek. Rame kitu bola naon mana jeung mana tuh aing sok penasaran teh. Kumaha sih mana jeung mana coba aing sok anu asup cenah ting bener ting henteu eta rame pisan atuh. Aduh, aduh, aduh. Set, lap. Ah. Set, set. Asup, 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 asup. Lap, lap. Eh. Aduh, terek asup wae. Aduh. Aing penasaran euy. Tempok urang aing kitu mah aing penasaran. Hayang nempo penasaran aing cing teh si Belu rame-rame wae kumaha tuh bener. Aduh, aduh si Belu aing sugan teh keur heueuh deuleu main bola na TV. Bola keur diteundeun na toples di deuleu astagfirullahaladzim. Nah, isya. Aing siga babaturan krek krek ting manes kai. Heueuh, ti tadi ge aing kan nempo bola cek urang ge pantes salah urang tadi nyebut ke lalajo bola lin. Tadi tak ieu bola lah ya.